Oi, ceng. Yo, tah. Nah, helan dinyumput nanti ya. Ceng. Amazing. Ceng, ieu talatak teh nya ka bapak ieu nya 3 kotak tah 100 ribu sugan bae cukup setting gitu. Yang luang, yang luang sawah, yang luang sawah. Aing geus 3 poe yo. Mang budak. Ada itu. Yuk, dong nama cuaca nama bagusnya panas-panas kieu mah nya ka sawah. Nong sawah lah. Teja. Teja. Kemana yeuh anak teh nya? Badung-badung teuing. Reja. Naon, Bapak? Ka bapak teh ngegentak bae. Oh, aduh, hampura. Ih. Terus di mana naon? Ah, ke Cibone. Dia aku ngegentak bae hirup teh ka bapak teh. Oh, maaf. Iya, iya Reja, bapak keur kamari nya ngomong mah aya saya mah cenah jangan nelponan bae. Iya, bapak neuk ka sawah heula tapi na. Tungguan bae nya di imah bising aya, ieu mah bapak. Ah, ah. Hayo hayo, yo. Eh, eh, Assalamualaikum. Atuh salam goblok. Eh, Assalamualaikum. Salam. Asis, iPhone ini. Kalau amat yang jadi ya. Isi burgis 2 jam. Mana di bapak aing bang. Ning aing ulin. Tanot, tanot. Ini aing nempel budak. Mana nya Imam Mang Ahmad ieu. Cek aing mah keuting digero-gero eta tina telepon teu diangkat-angkat haliu bae teh mah nya. Ceng, ceng. Woi. Woi, ceng. Kadengen teu? Cek aing mah. Ceng. Nyaho teu? Ceng. Iya rek naros nya mamang ieu nya. Ari bumina Mang Ahmad di mana, Ceng? Hatem Bapak, Abi. Mang Ahmad. Oh, Nu benar. Benar, cuy. Oh, sodik. Iya, mamang ka dia kemarin nelponan bapak sia, nya di teleponnya teh teu diangkat-angkat tong sibuk eta mah bapak dia nya nyawa. Iya ceng aya talatah ieu nya sawah anu di Lumi geus 3 kotak teh di kolektor-kolektor eta nya, pang kolektor kan kitu nya ka bapak ieu. Aya duit mah tenang. Yo, tah. Nah, helan dinyumput nanti ya. Ceng. Wow, amazing. Ceng ieu talatah teh nya ka bapak ieu nya 3 kotak tah 100 ribu sugan bae cukupnya. Ari kurang ieu aya deui. Tah. Ya kena ieu 2000 na ieu. Ya nya. Geus nya, bejakeun eta ka bapak sia ya nya. Sawah geura di kolektor kitu isukan nya. Ya arek ka ditu heula, arek ngojek heula. Oh. Kayak gitu bae nya ti mamang nya. Ayo ceng. Yuk, enak ngojek dia, kuari geus beurang di kudu geus ieu kapehelan ku budak ieu. Make helm heula. Nak ngojek heula. Yo. Ayo ya, Ceng. Heula wah. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Cekeses, keses. Ih, duit deki dikumahakeun nya daripada ka bapak aing. Aing mau beres sargi-sargi gue pengen teh. Ini pengen pakai jajan. Lumayan pun bapak aing mah aing eueuh. Ngelaktir aing. Ih, si Bada lain. Bada. Bada. Aya naon? Geroan bae garieu. Eh naon geroan aing bae, naon? Ya aing boga duit gede. Nah, iya iya duit menang di mana dia? Gede amat. Aing nakal bae. Iya menang pamer tadinya bapak-bapak. Nyungu edan deui. Tuh, ngep ngep. Aneh teh aing mah. Hungs ieu. Aing hayang aing. Ih dia mah pokokna mah anu kurang tisaranya deh. Tak bagi hiji dia mah. Denge. Oh aing kadenge. Si teh jadi menang duit deh nang tadi teh mamang tadi. Datang kadenge sih. Si bada cenah tadi. Ayo engke urang dor, eh urang oh, cegat urang di warung si Aji so. Urang hayang gitu mah gede kitu. Jadi urang teh bere TikTok. Anggis. Saya lah. Lah urang jajan. Mana urang jajan deh? Lah urang meuli TikTok. Ayo. Iya, cek. Ya, itu ngajak-ngajak aing. Dia si Badam traktir dia. Nah, ayo, ayo, kebagian kabeh. Ayo. Mang Ajis, Mang Ajis, Meser. Kemana Mang Ajis? Kemana, Mang Ajis? Mang Ajis. Eh, naon ieu geran aing bae. Barudak. Beli naon? Beli sukro. Oh, kebenaran dasar hiji deui barudak ya. Tokna. Ya. Teu ieu mah ceng kurang. Tuh deui ina gitu. Emas tuh. Lain jerona meureun. Murah. Iya ya, nu pas mah. Ya kembali, tapi aya kembalian nanti ya 500. Banyak bang. 100 jeung 500 pidan mana? 500. Atuh, anu 100 jeung aing. Eta 500 jeung ya. Udah benar. 500 mah gedean 500. Ayo ayo ayo. Eta ku pinter-pinter teh barudak kudu bodohan aku aing. Ning SD, jang SD. Iya, ja, gerak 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 iya. Dah gerak pesek lain. Bagus gerak. Pesek. Saya tadi buta dua. Usup. Mana deh? Dua. Dua tabada. Ih, ho si bada pan. Ku aing diajak. Dua, tilu tah. Biasana ieu jeung aing. Ku hawag dia. Nyaho, hawag-hawag teuing dia, ceng. Aing ieu. Tah aneh. Cek aing mah kamana bae eta nya Mang Ahmad. Geus 3 poe teu ka sawah-sawah, sawah aing ngambang kuari ieu nu ngurusan cek aing mah. Di telepon hararese teu kadenge cek aing mah ieu pulsana aja loba keneh. Samperkeun ku aing ka imah. Teka dulu aja lah. Bismillahirrahmanirrahim, sugan teh Mang Ahmad aya. Samperkeun ku aing mah ka Mang Ahmad sugan bae aya di imah cek aing mah. Hararese hararese teuing di telepon ge. Sampai ka lobet HP aing. Samperkeun ku aing mah. Teuing nya dina Facebook mah. Ya Allah aing mah. Aduh aing ieu kawin jeung mana si Reja keur ieu. Gahil mun aing keur ieu mah jeung nu ieu yo ku geulis-geulis teuing. Mana dong inya Mang Ahmad sing jangan hararese ting gitu. Yang luang, yang luang sawah, yang luang sawah. Aing geus 3 poe yo. Ya ta Mang Adam mah marahan bae ka aing nya. Boga salah ka si ieu Mang Adam. Astagfirullahaladzim. Naon aya naon? Eh, babatok cungur dia eta. Sawah aing 3 poe di kolektor-kolektor. Atuh aing mah henteu nyaho. Di pan kamari sebejaan ku aing ka anak dia. Kayak aben-aben bae hees bae geus. Ih, eta anak dia mah aing mah teu tanggung jawab. Reja. Ai dia kunaon deui boga talatah teh kuku batur henteu di ieu ieu. Astagfirullah. Pamali, Ceng. Bere-bere jajan, bere bodo amat. Ah.